Urang teu ngurusan jero, ngan ngurusan cangkang doang. Di akhirat bakal diasupkeun ka neraka jahanam. Je mandi dirapihan, disabunan awak, ieu disampoan awak, berarti kan sikat gigi awak, berarti kan make sesengitan awak kan, berarti ngaca urang make batik, boh, make baju dan lain sebagainya awak kan. Berangkat urang kadeuleu necisna luar biasa. Hei, ti mimiti buukna rapi, kopeahna rapi, sorbana rapi, bajuna rapi, kaambeuna seungit, jerona kurang henteu di urusan, ternyata horeng di jerona bilatung walu. Naon bedana DPR teh kos kitu? Neuleuh awakna nara recis DPR teh, bajuna hararebat, setrikaanana ge luar biasa, parfumna ge geus teu daekeun meuli parfum di mingguan. Nek cek mah. Beuli ge kudu di Singapura, di Paris, lain lalagan, sapatuna mengkilap, bajuna ge hebat, wow, dan lain sebagainya, jahitanna ge teu sambarangan. Dipake ku nyana keluar di mobil anu mewah, hebat luar biasa, hatena bilatungan. Jik mah kumaha? Teu diurus mah bilatungan. Kala jengking malulu di jerona, orai taneuh malulu di jerona. Uyek di jero DPR teh uyek kala jengking jeung orai. Pan cenah kiai kolok nyahoanan nyawa. Di mana cenah nyahoana jalan tuh beres. Lamun sia bala lener kala jengkingan jalan rapi. Lamun hate sia eueuh bilatungan bangunan rapi. Gara-gara hate sia ya bilatungan aya kala jengkingan tukang endong. Ngadoakeun ku galedeg ka sia.